Mang, batagor Mang. Batagor ya? Boleh lah Mang, 5 ribuan Mang. Siap. Enak kantong apa piring? Ah, kantongan, kantongan, kantongan majikan ya. Alhamdulillah, aya gitu kan. Kantongan wae, kantongan, kantongan. Memang sakit 5 ribu teh Mang. Sakieu jang 5 ribuan. Oh. Bae sakieu. Bae. Aya bawa mah jang 20 ribuan jang. Eta naon Mang? Bonteng Mang ya. Oh, bonteng. Keretan ieu teh. Keretan, keretan. Eta naon Mang? Bumbuna jang. Oh, bumbuna. 5 ribu sakitu. Heuh sakieu jang 5 ribuan lah. Oh, loba. Lujit ngaladangan kieu teh. Karek ngalarisan ngaladangan kieu deh. Ujang. Duitna. Kabono leutik ieu duitna. Oh, eta ge hiji-hijina. Oh, pulang gitu kur aya 10 ribu tuh 5 ribuan mah aya we. Atau dia kan lagi bang ieu coba. Oh, sabaraha teh? 5 ribu. 5 ribu. Tas kitu nya. 5 ribu pan? Oh, 5 ribu. Heeh. Nuhun emang ya. Ya, sami-sami jang nuhun nya. Nyangakeun jang. Heeh. Kalau Mang. Anu jatuhnya. Hah? Hei, kayaknya. Oh, nuhun ya. Nah, euy. Ah, alhamdulillah ngararisan teh bari ludat oge nu meulina. Era eh. Saya lieuran nu meuli teh bieu mah. Masa nongko. Ini kamar. Kredit gocap. Kamu ngalakan duit 10 ribu, bayar goceng. Ah, salieuran aing mah.